Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sarang simkuring di ya waktu ya, waktu itu jam 5 nya sore. Akhirnya orang makan sore guys. Jam 8 ini aduh. Akhirnya orang kawitan deui nya, orang kawitan kieu. Ngadoa heula atuh nya ngadoa heula. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi hadzihi wa fi ghairihi. Tuh. Lur. Ada naon ini teh nih ngaranna teh? JF. Jengkol salah urang. Naon ieu teh? Beca nya. Terong, era mah sareng nu kieu. 7.200 mah ulah mewah-mewah teh nu penting mah karaos nikmat ya. Karaos kenapa tuangana wareg. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo orang tarwa. Menuju dama orang tua Bapak saya,
Mantap guys sambalnya. Nikmat guys, alhamdulillah rabbil alamin. Habis semuanya. Ya. Jangan lupa guys dukung saya guys. Jangan lupa tonton, subscribe, like dan share ya. Jangan lupa juga komen guys. Mantap. Saya mau pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.